Ah. Ah geuning ah teh bohong. Bohong naon lu? Nya cenah. Jelema teh turunan Nabi Adam, tapi geuning cek A Andri mah tina monyet. Emang benar. Kieu meureunnan ari abi mapan si anjing teh naon sih? Si anjing teh. Si Parah lah. Nya meureun ah. Oh, si abi poho anjing. Iya ya. Heeh. Ngomongkeun asa usul manehna. Sakitu lain kitu mul maksud teh kieu meureun. Ari Aa mah ngobrolkeun asa usul Aa, ari Andri mah ngomongkeun asa usul manehanana. Oh, curang teh jadi Andri turunan monyetnya. Meureun. Heeh, poho deui poho Geus deui. kitu gua ieu. Jadi Eta duh asok. Jadi kieu ari Aa mah ngobrolkeun asa usul Aa.